Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Direktur Jenderal Badan Peradilan Agama Mahkamah Agung Republik Indonesia. Peradilan Agama sangat peduli dengan pemenuhan hak-hak disabilitas dalam mendapatkan layanan yang berkeadilan. Berikut kami persembahkan video layanan informasi tentang tata cara berperkara di peradilan agama. Selamat menikmati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa. Assalatu wassalamu ala nabiyil mustafa sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi zawi sidiki wal wafa. Amma ba'd. Simkuring masalan bainon SAGMH, Ketua Pengadilan Agama Soreang kelas hiji B. Peradilan agama ngagaduhan kadede kanu janten hak-hak disabilitas dina ngengingkeun layanan anu adil. Mangrupi persembahan video layanan informasi sinareng tata cara berperkara di peradilan agama. Wilujeng nyakseni. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pengadilan agama anu dinaungan ku Mahkamah Agung Republik Indonesia nekatkeun ngawujudkeun peradilan anu inklusif sangkan kahontalna visi badan peradilan anu agung. Peradilan agama gaduh wewenang kanggo ngarengsekeun jenis perkara di antarana anu kahiji perkawinan, sapertos, perceraian, dispensasi nikah, isbat nikah, harta bersama, hak asuh anak, izin poligami, anu kadua kawarisan. Anu katilu, wasiat, hibah, jeng wakaf. Anu kaopat, zakat, infak, jeng sodakoh. Anu kalima, ekonomi syariah. Jeng anu kagenep, jinayah. Anu dihususkan kanggo Mahkamah Syariah di Aceh. Naha anjen gaduh sengketa patali jeng perkara anu diluhur, teras hoyong ngarengseken di pengadilan, anjen tiasa ngadaptarkan perkara ku cara dongkap ka kantor pengadilan, secara langsung atanapi secara online anu dikenal ku sistem elektronik. Kumaha carana? Salaku penggugat, anjen tiasa ngadaptarkeun perkara di pengadilan nurutkeun padumukan tergugat. Tapi kanggo perkara cerai didaftarkeun di pengadilan nurutkeun padumukan istri. Kanggo gugatan benda anu henteu bergerak di antarana tanah sarang bumi, anjen tiasa ngadaptarkeuna di pengadilan di mana benda eta ayana. Berperkara di pengadilan agama tiasa dilakukeun ku dua cara, cara biasa sareng cara online atanapi elektronik. Upami anjen berperkara secara biasa, sadaya proses beracara dilaksanakeun di kantor pengadilan. Syaratna sederhana, cekap nyandak KTP sareng nyerahkeun surat permohonan atanapi gugatan ka pengadilan agama. Salajengna anjen mayar biaya perkara sakumaha anu ditetapkeun. Saatos eta, anjen ngantosan panggilan sidang anu bakal didugikeun ku petugas pengadilan ka padumukan anjen. Saterasna anjen kantun nuturkeun sadaya proses persidangan anu dilaksanakeun di gedung pengadilan. Anjen oge tiasa berperkara secara online atanapi elektronik anu dilakukeun ku cara pribadi atanapi diwakilan ku kuasa hukum. Upami anjen diwakilan ku kuasa hukum, berarti sadaya proses beracara bakal diwakilan ku kuasa hukum anjen. Upami anjen ngadaptar pribadi ku cara elektronik, anjen kudu ngagaduhan akun e-court anu didamelkeun di kantor pengadilan nganggo e-KTP. Cara ngadamel akun e-court bakal dibantosan ku petugas pengadilan. Saterasna, pendaftaran perkara dilakukan secara online ku ngunggah dokumen permohonan atanapi gugatan ngalalui akun e-court anu atos didamelkeun. Saterasna, anjen mayar biaya perkara secara elektronik saluyu tarif anu atos ditangtoskeun. Naon anu kedah dilakukan saatos ngadaptarkeun perkara? Saatos perkara didaftarkeun, anjen cukup ngantosan panggilan sidang anu bakal dikirim ngalalui email anu didaftarkeun. Kanggo tergugat atanapi termohon, panggilan sidang bakal didugikeun ku petugas pengadilan. Upami dina persidangan, tergugat atanapi termohon satuju kanggo beracara secara elektronik, bakal dibantosan ngadamel akun e-court. Saterasna, proses persidangan sapertos jawab-menjawab, kesimpulan, pembacaan putusan,
sarang penyampaian salinan putusan dilakukan ku cara elektronik. Dikecualikan kanggo pembuktian, anjeun kedah dongkap langsung di persidangan. Upami tergugat atanapi termohon tekersa beracara secara elektronik, berarti proses persidangan salajengna dilakukan ku cara biasa sidang di gedung pengadilan. Untuk informasi lebih lengkap dapat diperoleh melalui website pengadilan, call center di nomor 021-290-79212, PTSP online di ptsp.badila.net, atau meja informasi di pengadilan yang Anda datangi. Salam inklusi, inklusi yes.